rizquhu qawi ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuhun kasadayana bapak-bapakna ibu-ibuna murang kalihna tos tiasa ngaluangkeun waktosna kangge ngalaksanakeun kasunahan khusus dina sasih Ramadan nyaeta salat tarawih. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kaistiqomahan amin, aya dina keikhlasan kariduan kaberkahan Gusti Allah amin amin ya rabbal alamin. Masih semangatnya di luar masih aya di luar tajuk. Mudah-mudahan tambah lami tambah sakedap ya, tambah sakedap deui kana non Syawal tanggal 1 Syawal. Mudah-mudahan tambah semangat ibadahna, tambah semangat ngejalankeun puasa. Amin ya rabbal alamin. Semangat tak lulus daripada hari rasa. Tapi biasanya awal mah seneng ngeheras. Kudu jauh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah as-sabi'ata asyra ke-17. Kila dan ucapakeun tuba bagja umayangan liman kaduwe wong kana kang ana apa akluh akaleman iku amiron dadi pemimpin wa wahu lan utawi hawa nafsune man iku asiron kang den tahan. Tuba liman kana akluhu amiron wa hawahu asiron. Sungguh sangat bahagia. Bagja pumayangan itu sangat bahagia. Orang yang menjadikan akalnya sebagai pemimpin dan menjadikan hawa nafsunya sebagai tahanan. Orang lamun tergoda atau ada keinginan hawa nafsu, tong sampai orang malah jadi pengikut hawa nafsu, jadi pimpinan orang. Tapi harus akal yang jadi pimpinan, hawa nafsu yang harus ikut kepada kita, supaya jangan tersesat oleh keinginan yang hanya bersifat sementara. Contohnya hayang meuli mobil, korupsi, tidak menjadikan akalnya sebagai dasarnya atau pondasinya, pemimpinnya. Kalau mikirnya korupsi terus menang mobil, paling kapake panglila-lilana nyamureun sampai orang meninggal atau sampai orang masih kerja. Lamun geus pensiun atau lamun misalnya 2 bulan karek make sabaraha kali geus kanyahoan korupsi. Nah, mobilnya dijual deui, ditahan ongkoh, di penjara. Tuh, jadi malah ngorbankeun anu sakedeung, ngorbankeun naon hawa nafsuna, nurutkeun hawa nafsuna, akhirnya dirinya jadi korban. Tuh, hanya sementara. Atau anu sanesna golongan pencopet atau pengguna minuman ataupun narkoba, paling
paling ngeunahna sak jam 2 jam. Tapi saanggeusna tambah pusing sabab kecanduan kudu meuli duit kudu aya da hargana berapa kali lipat daripada ngarokok. Lamun rokok sabungkus 12 batang 20.000 10.000 aya nama loba. Tapi lamun narkoba salintingnya 200.000 300.000 sabatang teh. Linting teh leutik lamun sabatang mah gede. Bisa 200-300.000 hiji. Komo hayang sabungkus 12, wah tambah mahal 300.000 kali 12 sabaraha sakitu. Dampaknya sangat bahaya sekali. Sami males, hujan, pargel. Engke deui tarawehna isukan deui masih aya. Isukana teh isukan deui da masih aya sabulan mah lila 30 poe. Isukana deui engke bae isukan deui mangkatna. Ujug-ujug kapanggih jeung lebaran. Kesempatan tahun arep masih aya deui. Ramadana mah an urangna ting masih aya keneh. Ramadan mah aya deui tahun hareup. Nya teh aya nu apa tuh. Sesaat padahal mah ya, tarawih teh paling setengah jam. Dihitung-hitung teh setengah jam tarawih teh. Mohon setengah jam di setengah 8 lebih ke kata 8. Tapi karena hawa nafsuna nurutkeun males teh atau alasan yang lainnya sebuah teuing bukana areungap dia ari perut teh sepertiga makanan perut sepertiga minuman sepertiga ambekan. Jadi dibagi tilu ya teh perut orang teh sepertiga makanan sepertiga minuman sepertigana jang ambekan. Ieu mah dahar dipake jang dahar bae kabeh jang ambekana eueuh. Jang ambekana eueuh jang napas. Jadi eungapnya nyepuku da lain lain bagianna jang dahareun kabeh mah. Lamun nginum bae nya sarua nya jang dahareuna eueuh jang ambekana eueuh. Matangna lamun nginum bae daharna sakedik nya. Daharna saeutik paling sahuap 2 huap sebut teuing tadi nginum kembung nyanyi ada bagiana geus ngaleuwihan sepertiga jadina daharna nya saeutik. Harus seimbang dalam mohon rada syarat karek minum gitu. Geus sepertiga sepertigana jang napas jang ambekan nepi ulah eungap. Kembali lamun urang nurutna kana akal, urang ngajadikeun akal sebagai pimpinan, nurut langkahna akalna anu akal yang sehat, akal yang berpikir baik, lain akalna akal kalau nurutkeun bae akalna akal yang tidak baik ya juga salah. Yang maksud di sini adalah akal yang bisa berpikir panjang. Al-aqlu al-kamilah, akal yang sempurna, akal yang sehat. Kemudian wa wailun liman kana hawahu amiron wa aqluhu asiron. Wa wailun ay halakun syadidun, kerusakan yang besar, musibah yang besar. Liman kana hawahu amiron, yaitu bagi orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai pemimpin dia, wa aqluhu asiron, dan akalnya sebagai tahanannya. Kecelakaan ya, musibah yang sangat besar. Lamun urang ngajadikeun hawa nafsu, nurutkeun be hawa nafsu, akalnya tidak dipakai. Naudzubillahi min dzalik. Sebab hawa nafsu yang dituruti terus menerus ya nanti akan terbiasa dan
semakin besar, semakin besar, semakin besar, sehingga kesempatan untuk menggunakan akalnya semakin kecil karena dipelihara terus hawa nafsunya. Jadi sudah terbiasa malah bahkan akan menjauhkan dari berpikir sehat karena nusok dipakainya hawa nafsuna. Lamun di bahasa Arab mah yang namanya berkecukupan, kadang orang teh berkecukupan itu ya, berpikirna lamun segala kebutuhan terpenuhi, namanya berkecukupan. Segolongan orang atau jelma beunghar, lamun bahasa lembur nama jelma beunghar teh naon? Jelma anu sagala kebutuhanna tercukupi. Bukan seperti itu. Justru al-ghina gina nafsa. Jadi yang namanya orang yang berkecukupan, orang kaya itu al-ghina, bahasa Arab namanya gina, goni, sami. Adalah orang yang menyedikitkan kebutuhan, sehingga dia tidak banyak butuhnya. Yaitu orang yang kaya. Bukan berarti orang kaya itu orang yang semua kebutuhannya dipenuhi, semua kebutuhannya tercapai. Bukan, karena kebutuhan manusia tidak ada habisnya. Aya dibutuh ieu dicapai deui. Aya dibutuh ieu dicumponan deui, aya butuh ieu deui. Moal anggeus-anggeus sabab kebutuhan manusia selama ia hidup akan ada terus. Tapi yang namanya orang yang berkecukupan adalah merasa cukup dengan apa yang ada, sehingga tidak perlu memenuhi kebutuhan-kebutuhan yang lainnya. Lamun bahasa Arabna al-ghina gina nafsa. Jadi orang yang kaya adalah orang yang hatinya merasa cukup. Kalaupun erek memenuhi, yaitu hanya darurat atau sekedarnya saja. Contoh orang lamun seubeuh ku dahar 10.000, orang dahar 10.000 seubeuh henteu seubeuh sangu 5.000 jeung deungeunna 2 macem 10.000 cukup seubeuh, kecuali tas digawe kudu uruk. Tapi lamun dalam keadaan normal mah 10.000 cukup. Kalau orang cukup dahar seubeuh ku 10.000, nya tidak harus memenuhi kebutuhan kudu seubeuh make duit 60.000. Nah, itu namanya orang yang berkecukupan. Teu seubeuh urang mah lamun dahar teu 60.000 teh kudu aya siput. Apal siput? Tutut siput teh tutut. Ya, lamun cukup bisa 10.000 nya geus bisa 10.000. Nah, karena banyak orang yang berpikirnya seperti itu. Lamun orang cukup dahar ku 10.000 ge seubeuh, nya naha kudu neangan seubeuh make 60.000 kan kitu. Lamun orang naon aranna teh tidur nyenyak dengan tidur di kasur saja, kenapa harus cari tidur nyenyak di hotel kan gitu. Mesti kudu nginep-nginep di hotel. Hari di imah bisa tibra ge. Penting di imah bisa tibra. Jadi kebanyakan karena hawa nafsu orang bisa wawailun limangkana, merasa atau akan mendapatkan musibah yang besar. Karena kalau menurut hawa nafsu, musibahnya di mana? Orang yang menurut hawa nafsu kok dapat musibah yang besar. Musibahnya di mana sih? Nyaka aja udah 60.000 duit kuingnya. Karena nginep di hotel dah duit kuing. Ya, naon bahaya, naon kerusakan yang besarnya. Nah, kerusakan yang besarnya yang di mana? Kerusakan yang besarnya adalah seperti disebutkan tadi. Kalau kita terus terbiasa
dengan menuruti hawa nafsu itu akan meluas, akan membesar, kemudian berpikirnya akan sedikit karena sudah terbiasa. Kalau sudah terbiasa hawa nafsu berpikirnya sedikit, nah ini akan jauh dari hidayah Allah. Menerima nasihat susah, erek balik deui bener juga baheula hese. Erek bener juga baheula deui hese. Urang kan ayeuna balik deui jadi jelema bener teh nyarada gampang lah. Istilahna teh ngalengkahkeun suku nyante berat-berat deui. Padahal mah urang baheula kan pernah nakal, pernah ninggalkeun salat, pernah nyaba ka kota ka mana teuing boro-boro inget ka salat ya, nu dikejar harta, nu dikejar dunia. Ayeuna alhamdulillah menang di hidayah ti Gusti Allah, bisa salat tarawih, bisa jamaah, bisa ngerjakeun salat deui. Alhamdulillah. Karena apa? Ya, karena kita dulunya tidak memelihara hawa nafsu, walaupun mungkin mengejar dunia, tapi tidak selamanya. Lamun aya adan meureun sakapeung mah kataju, aya adan sakapeung mah salat. Itu kan masih dijaga terus. Beda dengan orang-orang yang aya nu adan, nya adan ongko-ongko, aya nu salatnya ongko-ongko, tidak peduli. Alhamdulillah urang mah mudah-mudahan dijaga akal yang bersih, hati yang bersih, sehingga bisa menahan minimalnya, walaupun akan selalu ada hawa nafsu itu, tapi bisa ditahan. Amin ya robbal